ada dua aspek, ya. Ada seorang datang kepada Rasulullah. Ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala. Ada orang, Pak, datang kepada Nabi. Lalu dia begini, "Ya Rasulullah, inni aswaitu dan ban adiman." Jadi, ia ngabangun ngarah budak teh doraka. Ngarah budak teh doraka, urang ulah doraka heula. Seorang datang kepada Nabi. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dari Ibnu atau dari Ibnu Umar. "Ya Rasulullah, ini aswaitu dzanban adiman." Ya Rasulullah, sesungguhnya aku melakukan dan sering melakukan dosa-dosa besar. Jadi ini aswaitu dzanban adiman. Dalam hadis itu tidak diterangkan dosa apa yang dilakukan. Tapi kalau bahasanya adiman, ini ada kemungkinan dosanya luar biasa itu, Pak. Dosanya luar biasa. Lamun dosa leutik mah moal laporan sakitu we nya. Da dosa leutik mah Bu teu kudu laporan, manehna ge engke bakal nyumputkeun sorangan. Tapi lamun dosa badak mah teu laporan ge dibuka sorangan sakitu we. Akhirnya apa? Kata orang ini, apakah ada hal laka ataupun hal li min taubatin? Apakah saya masih diterima tobatnya oleh Allah? Nah, itu jalmi dosa badak nyuhunkeun ka Nabi, ari dosa abdi cenah lamun tobat ditarima moal. Pertanyaan ini menunjukkan karena dia punya dosa yang sangat besar, begitu kan? Apa jawaban Nabi? Halaka min ummik. Apakah kamu punya ibu? Pan itu nanyakeun teh, ari dosa abdi lamun tobat ditarima moal. Ari Nabi ngawalerna jadi beda. Kata Rasulullah, apakah ibumu masih ada? Nah ini ya. Ini artinya Rasul menjawab dalam filosofi yang berbeda. Karena Rasul tahu ieu nu nanyakeun teh lain ukur masalah ukur dosa badak. Saya bisa memahami ada kemungkinan orang ini dosa besar pada orang tua. Ada kemungkinan. Karena kan selain syirik pada Allah, dosa yang paling besar adalah apa? Dia itu ukukul walidaini. Tetapi pada saat Rasul menjawab seperti itu, boga inung teh cenah. Faqala la, saya tidak punya ibu katanya. Ibu saya sudah meninggal dunia. Kemudian faqala Rasulullah, halaka min khalah? Apakah kamu punya adik ibumu? Boga bibi teh cenah. Lalu dia menjawab, "Naam, saya punya bibi," katanya, adik dari ibu saya. Kata Rasulullah, "Birruha, lakukan engkau berbuat baiklah kepada bibimu." Maka kata Nabi, "Yamhullahu danbak, dosa besarmu itu akan dihapus oleh Allah." Cing pai, sakitu we heula. Bu, sakitu we. Ngahampura dosa badag cek Nabi boga inung teu gadusna tos pupus boga bibi teu aya bibi mah kadinya we cenah sok cing hade dosa maneh nu badag beres rada aya peluang ya nya Bu rada aya Pak kelemeng ya di mana boga dosa rada aya cara pikeun ngahampurana. Kenapa Rasul menjawab seperti itu? Terus yang pertama ya, nih kene ulah kerepting ya. Jadi mau kudu kacana ka bumi ya. Entak mualila. Yang kedua, paqa atau ja'a Arabi, ada orang Arab gunung datang lagi kepada Rasulullah. Ini dua ayat ya. Yang pertama ini, ya, yang pertama ini. Lalu dia mengatakan, "Ya Rasulullah, kenapa anak saya selalu durhaka kepada saya? Kenapa anak kami selalu mendurhakai saya?" Katanya, kalau tadi mah ini aswaitu dan ban adiman arinu ieu mah anakku selalu bermaksiat kepadaku. Artinya ieu budakna nu durhaka wae. Jadi dua pengaduan yang berbeda tapi intinya bakal ketemu. Nu ieu mah nerangkeun dosana cek Nabi cing hade we ka inung anjeun. Lamun teu boga inung aya bibi gitulah.
Kalau yang ini enggak, orang Arab gunung ini dia atau bertanya, "Ya Rasulullah," katanya, "ari budak abdi kunaon doraka wae atuh cenah ieu teh, unggal dititah ngalawan, unggal dibawa ka nu hade sok nolak." Kata Nabi, beliau menjawab dengan simpel. Qala Rasulullah, "Sirrul abna li abaihim." Rahasia anak aya di bapana. Jawaban yang berbeda. Ini hebat sekali menurut saya. Nabi menjawab simpel. Rahasia anak tingali we bapana. Nah, sehingga Imam Asyuyuti beliau menyampaikan dalam kitabnya, "Idza ra'aita mas'alatan fil walad," apabila engkau melihat anak tidak pernah berbakti kepadamu, ra'aita mas'alatan teh, budak teh loba piomongeun we terusna ieu teh. Kan ibu lamun bapak budak ngesaroleh engke di daguan ku incu sakitu ya. Nya, incu urang cantang tu sarua jeung budak urang. Incu urang bager, budak urang bager, bisi urang ngajar budak batur ku urang diurus geura. Sarua di eta teh, da jangarna teh sarua eta teh, Pak. Malah leuwih jangar ngurus budak sorangan daripada budak baturnya. Akhirnya apa? Jawaban Nabi, "Syirrul abna li abaihim." Kalau ada anak yang seperti itu, lihat bapaknya. Dan ternyata Imam Asyuyuti beliau menyatakan dalam kitabnya, "Idza ra'aita mas'alatan fil walad," apabila engkau selalu menemukan budak piomongeun wae, loba masalah wae, maka kata Imam Asyuyuti, "Pandur abahu," lihat bapaknya. Ada dua aspek manusia dapat menunjang cara hidup dia atau berdurhaka itu. Hiji, kumaha perilaku ka inung. Dua, kumaha bapak nu ngakibatkeun budak jadi doraka. Sok sakali deui ye. Soalnya rada ngaharulang ieu. Nya ieu. Aspek yang atau yang menjadi penyebab durhaka itu udah ketemu. Satu, si anak ini itu ada kemungkinan dia tidak baik kepada ibunya. Sehingga nanti ketidakbaikan dirinya pada ibunya diturutan ku budakna. Yang kedua, aspek yang kedua apa? Karena anak ini bermasalah, sabab bapakna nu loba masalah. Jadi we ngepek, terjadi hukum kausalitas, terjadi hukum alam sunatullah. Bapakna nu kitu, budakna jadi sarua. Tuh, jadi we eta teh. Pun tiasa teh Pak kagamar. Keun bae entong waka nyalahkeun baturnya. Geusna pinahkeun sakola budak teh naon? Baong wae pinahkeun ka sakola itu. Di ditu teh leuwih baong. Pak pinahkeun deui budak teh. Pasna budak baong keneh pinahkeun masna utong di dinya sakolana. Pinahkeun 8 sakola budak teh eureun-eureun baongna. Ari ieu teh nu kudu sakola teh budak bapana ieu teh. Nya. Karena proses inilah yang ibu bapak harus pahami. Sehingga di Quran, nah mulai ini muncul. Di Quran salah satu Allah menyimpan sifat anak itu terhadap orang tuanya adalah apa? Aduwwul lakum. Awas, selain jinatun, budak dina Quran aya kalimat aduun. Ari aduun mah musuh tapi teu jauh, cicing dirinya musuhna. Ngan capek kana otak teh ta aduun. Tinggal Imam Al-Marogi sama Ibnu Katsir yang disebut musuh aduun itu artinya yang mengobrak-abrik pikiran dan hati. Jadi budak teh ngarudetkeun pikiran jeung hate we unggal poe. Jauh henteu daya di dinya. Ari ibu di ditu budak urang di dieu eta mah rada jauh Pak, gampil, tinggal lompat we gitu. Tapi ari budakna unggal poe yang ngusapan urang kumaha? Itulah yang disebut dengan aduun. Berarti ada dua aspek yang membuat anak durhaka. Satu, perlakuan kita kepada ibu yang tidak baik. Yang kedua, sifat kita yang tidak baik. Paham? Saya ngomong begini Bu, di berbagai pesantren dan asrama saya ngomong begini. Lamun bapak ibu ngasramakeun budak keur nutupan dosa bapak ibu moal bener budak sakola. Sakitu weh. Kalau bapak ibu keur nutupan kamaksiatan budak diasupkeun ke asrama di pesantren moal bener budak sakola moal. Di asramana bakal loba masalah.
Kenapa? Karena Anda memasukkan Anda untuk menutupi maksiat yang Anda lakukan. Dan ini banyak kasus di mana-mana. Kenapa? Eta kuncinya. Jadi ngasupkeun budak rek di asrama rek di pasantren lain nutupan dosa urang, tapi naon? Urang keur nguatan amal soleh urang, kakaran ke kaharti. Asupkeun cenah budak teh, pepeuriheun bapak kieu kitu. Nya. Pas nalebetkeun cenah ka pasantren non, peuceun mamah sang loba dosa. Asupkeun budak teh. Di dituna teh kitu we. Dan ini tidak pernah terasa. Kenapa? Karena itu kuncinya. Idza ra'aita mas'alatan fil walad pandur abahu. Lamun anjeun ningali budak teh beres-beres digali, bapakna kumaha, bagaimana memperlakukan manusia itu untuk jadi durhaka itu dua dalam hadis ini. Satu, sikap terhadap ibu, yang kedua, sikap dirinya yang maksiat sehingga nular kepada anak. Ada kagambar Pak ini? Ada kagambar? Sok sakali deh. Tong iting, kan ge kalem we. Pokoknya uih ti dieu entong nambahan lieur. Minimal nu lieur ti imah bebas sakitu we. Ieu membalik ngaji nambahan lieur, keur mah lieur ti imah di, tambahan di dieu. Ya. Anak durhaka dua faktor. Satu, Anda yang tidak baik ke ibu. Yang kedua, diri Anda yang tidak baik terhadap Allah. Itulah yang menyebabkan anak durhaka. Paham ya? Ibu bapak dugikeun ka budak urang, bisi boga incu ti budak urang. Nah budak teh loba masalah we, tah bejakeun. Bisi anjeun teu hade ka indung, nu kadua bisi anjeun sorangan teu hade ka Allah. Matak nu sumping ka Nabi beda, nu ieu mah kieu nerangkeunana, nu ieu mah kieu. Kenapa? Karena orang yang berbuat baik kepada ibunya mengkiparati dosanya yang besar itu. Kenapa? Satu kebaikan yang Anda lakukan kepada ibumu, maka dosa-dosa dan ban adiman itu katanya dihampura, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini yang menjadi persoalannya. Bagaimana kita supaya murang kali urang teh akhlakna hade? Ada 3 yang harus kita bangun. 3 yang harus kita bangun, Pak. Ya. Yang pertama ilmul yakin, yang kedua al-musyahabatu fit ta'ah, yang ketiga adalah qabdus syahawat. Engke bakal hade akhlak budak. Ya. Jadi engke si akhlak budak teh bakal hade lamun itu ada yang 3. Yang pertama adalah apa? Ilmul yakin. Oke, Bu. Pak, lamun aya nu ngaleor di sawah, kade tong disebut belut, bisi orai. Jo ditewak ku urang teh panya, asik sia belut badag. Begitu ditewak teh ngegel, nah cenah ngegel, da biasana ge belut mah tala ngegel, boating orai eta teh. Kenapa Anda bisa seperti itu, bisa salah? Karena Anda menangkap itu bukan ilmu yakin, cing yakin heula eta belut orai. Nya, ulah wakajo jebret-jebret we. Hanas dipasak na teu ngeunahnya nya da orai atuh. Ya. Begitu. Kenapa? Karena ilmu yakin mendidik itu kalau tanpa ilmu yakin, walaupun ibu bapak banyak bacaan yang dibaca dari apa? Dari para pakar-pakar di luar negerinya ya kurang dibaca. Budak bakal bager maca pakar-pakar luar negeri. Moal leuwih ti nabi moal Pak. Nabi Muhammad meleuwih Nabi Ibrahim langkung di kitu. Cuman kita karena kita ingin bahwa anak kita baik, anak kita bager, maca di mana wae, buku dibaca nepikeun ka numpuk budak buku sakieu, budak baong wae. Itu buku teh geus dibaca cenah tentang pendidikan anak, tapi budak baong wae, heuda meureun cek budak teh maca wae buku atuh. Ari budak diantep. Nah, begitu anak ada masalah dibiarkan. Kenapa? Karena terlalu fokus ke situ. Sebetulnya tidak ada ibu bapak punten. Budak baheula loba ngalawan teu kakolot. Jarang. Murang kali kapungkur jarang ngalawan kakolot, Pak. Padahal kolot lagi teu sakola. Budakna teu tara sakola da ge teu laluhur. Begitu budak urang laluhur sakola, nah jadi loba nu kalalawan ka kolot teh. Berarti pola pendidikan yang dibangun walaupun ternyata stratanya tinggi tidak menjamin anak itu menjadi lebih hebat. Buktina kolot baheula mah teu sakola budakna teu luhur, kolotna teu luhur karalem we.
Saya baca Bu dalam sebuah ensiklopedi, orang tua dulu lamun aya guru nyepret budak eta teh teu bebeja ka indungna sabab si budakna si muridna teh nyaah ka guruna nepikeun ka manehna dikumaha we ku guru teh cicing we ditutupan ayeuna mah budak kerek disentak we bebeja ka indung bapana. Nu ditewak saha? Guru. Jadi we urang teh tegang ngajar budak teh, nyamikiran budak di imah, nyamikiran budak batur deh. Tungguina kumaha budak teh dijemelan lolobana teh. Naon sabab da stres atuh Pak lalawora. Karena apa? Proses awalnya dari situ. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, poin pertama untuk membentuk karakter akhlakul karimah di anak adalah apa? Ilmu yakin. Harus memiliki ilmu dulu yang yakin. Itu bener tuh lamun diterapkan, lamun teu yakin entong sakitu. Saya pernah ditanya, Ustaz kumaha senang eta nganah urang kali kitu, da beda mungkin budakna, teu bisa sarua Pak. Tuangeunana benten, daerahna benten, mungkin lingkungannya juga beda, maka dengan ataupun apa perbedaan ini akan menunjang perbedaan juga. Makanya tidak sama, tetapi yang paling pokok adalah apa? Al ilmul yakin. Lamun teu yakin ilmuna mau bisa Pak budak bager sakitu we ya Bu yakin teu lamun dilandong ieu aya ilmuan lamun teu yakin entong bisi salah ubar engke lamun salah ubar kumaha riweuh ka urangna nu tadina hayang cager jadi namahan gering budak teh nu tadina hayang soleh jadi namahan baong naon sababna karena Anda mencari ilmu yang tidak yakin. Sok sumpingranya ibu bapak nyeri mastaka sumping beda dua anak bisa ngubaran ngan urang beda nu ieu mah dukun nu ieu mah dokter geura sok da beda tuh ngubaranna ge dok abdi nyeri mastaka cek dokter teh tangah ngelel dititah ngelel ku dokter keun bae da ya elmuna teu kudu protes. Ku dokter teh ngelel urang teh. Da dokter mah apaleun naon margina kalau lidah berwarna kieu ini penyakitnya, lidah berwarna ini penyakitnya. Itu tahu ilmunya aya. Cobi senabu socana Pak dikieukeun, dibelelkeun socana. Dia juga sudah tahu namanya iridiologi karena orang bisa penyakit dari mana? Dari matanya. Ku dokter teh golerkeun. Tinggal Bu, senang ngelelas, senang ngabelel, senang ngagoler. Beres geus ngagoler teh dicabakan teh beuteungna dikira. Dikituan. Da teu sagawayah kikieunana da aya elmuna sakolana ge mahal. Sok geura urang kikieun kana beuteung aya pangaruh teu? Da moal aya pangaruh da urang mah eueuh elmuna atuh. Nya cobi dikieun teh aya elmuna. Oh, ternyata begitu. Bu, ku ahli ilmu mah dikieu wae kapanggih. Ieu teh kumaha tekanan jantungna jeung darahna kapendak. Ari ku urang mah dikieu eueuh pangaruh. Naon da teu aya elmuna? Beres ngagoler dicabakan. Aya teh marios patuangan ku sampean. Moal aya nya ge ieu leuwih jagjag tapi kan urang jejekan senang ngarasehat moal bisa Pak da dikieuan da aya elmuna beres Bu tos kitu teh ibusna punten nongeng sakedik we titah nongeng kan bae da nongengna ge aya elmuna ieu mah teu sagawaya lamun ku ustad titah nongeng beda ya tos nongeng teh jebrot deh Pak disuntik saha nu mayar saha salakina salakina teh lalajo mayar geura 150.000. Tapi kita ridho dan yakin karena ilmu yakin. Beres kan? Jebret 150 jeung obat nyeri mastaka 3 dinten. Dok, alhamdulillah cenah. Damang ilmu yakin. Masalah damang jeung henteu urusan lain, tapi dia datangnya kepada yang yakin ilmu. Nu ieu mah datangna ka dukun. Jebret kunaon emak nyeri mastaka senadu pandukun tadi kan dok mun tadi na dokter jadi dok lamun ieu makan dukun jadi duk tadi sih nyeri mastaka duk cenah oh kitu cenahnya cing piwara ngelel moal da mah teu apaleun ilmu ngelel keur naon socana teh dikieukeun da teu apaleun ilmuna cek dukun kumaha oh tinggal cenah emak ieu teh emak teh geura sok peureum cenah cek emak teh kumaha cenah duk aya naon ieu teh emak teh cenah ieu teh aya energi negatif di mana salaki emak ngiihan tangkal kai
belah ditu tak jadi engke anu ngagatu itu anu ngageugeuh tangkal ka itu ngewa nya nemak kana mastaka mah oh kitu cenah muhun cenah mah jadi we nyeri mastaka kumaha tu lanongna peureum nu tadi mah sia dibelelkeun nu ieu mah peureum si dukun teh Bu ngaleueut cai sebrot diburak jo langsung kitu tah jereg-jeg langsung alhamdulillah cenah ieu madamang alhamdulillah cenah tapi awas Pak cagerna nu ieu bakal beda. Nu ieu mah tanpa ilmu yakin, nu itu mah ilmuna aya. Ta eta begitu ditanya, mah geuningan tos teu aya ini nyeri masakana. Ah cenah moal di teu ayakeun naon, da hoream di kadinya, mah nya disebrot emas di dieu dan nyirapang aya genyer, aya kangkung. Tidinya Pak hoream deui. Ada kemungkinan dia sugesti, bukan dari ilmunya yang diterima. Itulah proses awal juga sama. Coba Pak, Bu, sim kuring naros. Puntennya ya, saya nanya dulu begini. Kenapa? Coba, mun murang kali 7 tahun teu bisa sholat sahur Nabi kumaha? Kan? Sahur Nabi di kumaha budak? Hah? Ditegel kan? Dicepret, ya? Ngange naon, Pak? Ini sok ngange naon? Kalau kita ada ilmunya, itu ada aturan. Kenapa? Karena Nabi nyepret harus merubah kognitif dan perilaku dia. Jangan sampai kita nyepret, perilaku dan kognitif dia menjadi down. Kan itu nggak boleh. Contoh, budak teh salat jabred keheula ulah jubra jabred. Dan Nabi mah pinter, matak tong ngajabred kanu lain ti sampeanana. Kenapa? Karena Nabi sedang mengajarkan agar anak kognitif dan perilakunya itu ada perubahan yang lebih baik. Berarti cara nyepret anu diajarkan ku Nabi kudu apal ilmuna, kumaha carana. Itu yang harus dipelajari oleh kita. Ya. Sabab budak ayeuna di jabret beda deui. Satu, kognitif dia jadi nurun, Pak. Aslina. Jadi daya intelijensi dia jadi nurun. Nu kadua, perilaku dia jadi leuwih ngalawan ayeuna mah. Oh, berarti metode yang harus dirubah oleh kita. Nyepret nama eta keneh dalil nama. Cuman teknik yang berbeda yang harus kita cari ilmunya agar yakin cara kita tidak salah dan harus sesuai dengan ajaran Nabi. Saya mulai bikin riset cara nyepret budak. Nya latihan heula. Oh, kieu geuningan. Oh, nyepretna teh kieu. Mulai dipelajari begitu kan? Dan itu yang terjadi. Moal diterangkeun ayeuna mah keun we engke deui kumaha cara nyepret budak. Budak hiperaktif kumaha ngarah cicing aya murang kali nu tantum ngarah cicing kumaha ada itu. Kenapa? Teori-teori itu harus dipelajari sampai kita betul-betul yakin begitu kan dengan ilmu yang kita pelajari. Salaki hiperaktif aya carana ngarah cicing wae di imah. Ada sami keneh atuh. Lamun budak hiperaktif, caroge hiperaktif sarua eta teh kitu ngadidikna tidak teu beda. Nya. Nah, sampai Bapak Ibu ya, ini sedikit aja saya informasikan. Aya murang kali kamari. Eta mah disimpen di lembaga ataupun anak-anak autis, budak ngaruksak, Pak. Eta aduun deh, Pak. Ini anak ini udah 13 tahun. Eta budak sakolahkeun ka dieu, seep bu kaca. Sakolahkeun ka dieu, seep TV, buku diduruk. Alah cenah itu abdi kudu ka mana cenah ieu? Murang kali teu aya nu nampi, murang kali nu kieu. Tidak enteng, Pak. Itulah keunikan ketika Allah ngasih ini anak yang seperti itu. Saya pelajari itu 3 tahun. Kumaha budak anu sok ngamuki ngarah cicing, Pak. Ya, ngarah cicing. Dan saya menggunakan teori Nabi. Kenapa? Karena anak yang autis itu kalau tangan dan kakinya masih bergerak maka dia motoriknya akan kuat. Berarti teori yang gunakan cek Nabi cepret sampai anana barengkos sampai anana jeung pananganana. Tapi engke aya carana. 3 kali terapi anak itu enggak mau merusak lagi. Lamun aya kahayang moal ngadat deui. Ngan eta teh kudu aya elmuna.
Lamun henteu engke capek ka urang. Da aneureuy kenapa? Sampai saya begini, Pak. Ada anak yang begini, Ustadz ini sudah mengikuti standar kesehatan nutrisinya. Makanannya yang ini, tidak makan terigu, tidak makan ini, tidak makan ini. Maaf ya, Bu, saya bertentangan dengan ilmu itu. Saya katakan, murangkali anu autisnya ge tuangna dijamin tapi belum bisa menjamin tantumnya hilang, begitu aja. Kenapa? Karena tantumnya akan hilang apabila bisa menjinakkan otak reptil dia, gitu aja. Walaupun makanannya sagala beres. Apa? Karena ilmunya ada. Nah, seperti itu. Kartos, Pak. Bu, rada kartos tuh. Tete ilmu yakin teh. Nya. Modal anu kasurupan masal. Ngariung nu kasurupan teh 11. Di ubaran kabehanana nya capek atuh. Da teori da ge kumaha ubaran heula nu pangheulana sabab anu lain menuturkeun kan eta teh awal-awalna mah hiji eta teh nang nu lain lalajo karunya di baturan gitu eta teh cek ieu teh karunya wah batur kasurupan miluan nginu kitu torojo di si itu nangan duaan ngarah berjamaah mah tambahan deui jadi we ngariung eta teh nu kasurupan teh makanya rata-rata yang kesurupan kenapa perempuan dan itu rata-rata lagi haid tah ku ilmu kapan eta perempuan yang tidak latur yang tidak lagi haid jarang yang kesurupan. Tapi kalau istri atau perempuan yang lagi haid itu ada cenderung dia itu apa? Bisa saja dia itu abrasion. Abrasi itu adalah apa? Suplai oksigen ke otak tidak lancar. Jadi masih gak kasurupan. Mata di sekolah anu kasurupan masa rata-rata barudak awewe. Eta teh jeung eta teh nuju head sakitu Pak. Tos ulah-ulang Ustad apa ti mana head aya ilmuna atuh. Teu kudu dicek ku urang. Ya. Karena ada ilmunya. Laki-laki jarang, Pak. Sok aya laki-laki. Di mana aya lalaki anu kitu ge eta teh jarang. Dari perbandingan hasil penelitian, itu dari 1000 orang yang kesurupan 1-2 laki-laki, Pak. Hampir semuanya perempuan. Wajar, naon sababna? Capek, emutan capek pikiran, matak istri rentan untuk mengalami proses dehidrasi mental. Bakal jadi seperti itu. Dan itu ilmu yakin. Mata lamun aya 11 anu kasurupan secara teori ilmu kumaha? Tewak we anu kahijina teu kudu dibura. Non urusanana jeung dibura. Ya, tewak anu kahiji, anu nomor kahiji, anu kahijina eta lanongan. Engke lamun nu ieu damang, teorinya itu yang ini akan ikut sembuh. Kenapa? Karena nu ieu mah nuturkeun nu itu. Nang ieu teh lila nerangkeunana ieu teh. Kartos, Pak. Da moal aya di urang malah ieu mah. Nang ieu mah sok menakan nu karitu gitu. Nah. Jadi Bu, lamun di bumi aya nu kasurupan budak, salaki, pembantu, pangheulana salaki, tewak salakina. Nah, eta ubaran eta gitu kan. Engke nu lain naon daramang siapa? Kenapa? Teorinya nu kieu mah energi. Kenapa disebut energi? Karena vibrasi. Begitu dia mengikuti yang ini ikut. Nah, itu kan seperti itu. Nah, teknisnya seperti itu. Sami. Sok Ibu ya, bisi ayahnya ya. Saya sekolah inklusi, sok geranya. Murang kali teh balager, aya nu baong we hiji. Aya nu baong we hiji, Pak. Ieu teh nu balager teh kabawa kabeh teh. Nang urang fokus kabehanana kanuan, geus kumaha sangkan anu balager teh teu henteu kabawa baong. Carana kumaha? Tah anu bangor eta. Nu baong nu ieu kakesak heula ku urang. Sampai dia berubah. Yang ini nanti nuturkeun. Itulah teorinya hampir sama. Itu namanya ilmu yakin. 2. Nah, yang kedua. Apa yang akan membuat akhlakul karimah itu muncul? Yang kedua adalah apa? Persahabatannya dengan siapa? Itu akan mempengaruhi sekali, Pak. Daya tangkap kita bergaul dengan siapa itu mempengaruhi akhlak itu. Kalau akhlak atau kalau orang selalu didekatkan dengan orang yang akhlaknya sayyi'ah, maka itu akan cenderung. Dan kalau dia itu didekatkan kepada akhlakul karimah, dia akan kecenderungan seperti itu. Kenapa? Karena di dalam tubuh kita itu ada hormon namanya feromon. Hormon feromon ini adalah mempengaruhi sistem untuk menyalurkan karakter. Ayana dina naon? Dina kesan.
Kesang urang nu kaluar, lamun urang kesang padukdek jeung jelema nu baraong, eta si budak teh kabawa baong. Naon sababna? Sabab kesang nu kaluar nempel kana acuk. Ngahiji jeung budak dek tidija matak Nabi mengatakan pandur man yukhalliluhu, jeung saha eta jelema bersahabat itu akan mempengaruhi semua karakternya. Ya, sabab apa? Bu, model ibu ngareneng jeung nurudet da kabarudak. Jeung itu orang teh ti imah teh geus bahagia, begitu celek we ngaji jol asa rudet tingali gigireun urang bisi rudet. Sabab eta teh naon? Eta teh nular ka rudet teh. Margi aya hormon eta. Jol asa rudet ieu teh. Nu ieu ge sarua, abdi ge cenah asa rudet. Jadi we rarudet di jero di dinya teh. Model heuai Pak, heuai ge nular eta teh. Lamun aya hiji nu heuai eta teh merepet kabehanana. Nah, gitu. Jadi sampai kaki itu. Saya kemarin lihat di televisi ya, gejala corona yang terbaru ya. Ini saking harus ketatnya gitu kan. Gejala corona yang terbaru itu, 1 nyeri awak. Ya, 2 cara rangkel, 3 kulit ya. Kulit itu kelihatan agak bintik-bintik merah. Kemudian bingung wae. Jadi lamun anu nyarita bingung wae eta teh gejala corona. Paling itu pagawean ibu-ibu bararingung teh depannya OTG eta cenah Pak. Kemudian sering sakit kepala. Ieu teh asa ciri jelema teu boga duit teh Pak. Jelema anu tara boga duit ge kitu eta teh. Ya, ditinggalian kararoneng, nyeri wae sirah. Nah gitu. Kalau saya memahami begini, sok boja moal aya istri nu teu bingung Pak. Kalau ini dijadikan segejala OTG orang yang kena corona, ini akan semuanya, semua ini ada virus. Oh. Paling ibu-ibu mah kabehanana karena itu. Ibu ari dinten ieu bade masak naon duka atunya ni bararingung. Tah OTG. Nya, kuduna di karantina. Tarajal ibu-ibu nu kadua, ibu cenah bade masak naon duka atuh cenah abdi ge ni bararingung cenah. Kamari hulu hayam. Manya ayeuna kedah hulu hayam di dua tanu OTG. Ya, tarojol ibu nu katilu, ibu bade masak naon ayeuna? Pun lanceuk cenah meni amak-amakan wae naon nu bararingung na masak naon geura. Kamahaben we ieu cenah. Tiluan tuh Pak nu OTG. Taros teh nu boga warungna. Ibu adi di pasar atuh balanya teh meuni teh aya di mana we bingung jeung nu boga warungna OTG. Tah eta kuduna di karantina kabehanana. Ya, jadi saking ketatnya ini Pak, orang saking ketatnya supaya tidak terjadi penularan yang hebat sampai cirinya pun seperti itu. Paling sararangkeul pagawean lalakinya. Ibu-ibu mah baringung, lalaki mah cararangkeul. Jadi atuh ieu teh saha anu teu kena virus teh. Ya. Akhirnya kembali lagi, ya. Semakin diperketat akan semakin rasa takut itu muncul dalam kehidupan kita. Tapi Bapak Ibu intina mah kumaha jeung saha ngobrol jeung saha babaturan geura sok kapanggih sakitu. Sok cobiannya aja ngarobrol di pelosok-pelosok anu jauh ka ditu ka dieu. Sok nu diobrolkeun naon? Tara ngarobrolkeun virus tara. Sarante we geura Bu. Ngadon diobrolkeun teh eta we. Enjing cenah bade botram gitu. Ya, ini bade nyanak naon cenah mah? Cenah mah ieu we cenah nyanak cabe. Ini abdi nyanak tarasi. Kali itu diobrolkeun teh. Ari mah bade nyanak nyanak patuangan we mama tuh. Ala enteng Bu ngobrol teh nya. Matak ibu bapak sim kuring ngobrol jeung nu belet, Pak. Jeung nu pinter da beda kana otak teh tuh. Jeung nu pinter mah loba tegang, jeung nu belet mah eueuh da obrolkeun atuh. Nya. Kan hari nu bala trek maca naon da teu bisa maca. Matak teu aya ngobrol nu kitu. Begitu papanggih jeung raen sangan anu pinter, jauh tegang deui ka dieu teh. Kade ustaz cenah ieu kieu. Cenah geus aing ngobrol jeung itu Pak. Ngobrol jeung nu ieu. Pi obrol ngahulang tenang sare we. Nah, jadi mata kitu sakapeung mah kudu babaturan teh nu rada balarat saeutik. Ya, ngarah tenang kena otaknya. Nah, jadi bergaul itu mempengaruhi sekali. Yang terakhir. Apa yang membentuk akhlakul karimah? Ya, waqabdus syahwat. Bagaimana mengendalikan syahwat kita? Entong dianteur syahwat teh naon? Bisi jadi ruksak ka akhlak budak. Sok cangcang ku urang. Naon? Kejetkeun, bisi naon? Bisi engke matak budak baong boating lain ti budakna. Boating aya akhlak urang nu nyalur ka budak.
Makanya akhlakul karimah dibangun oleh 3. 1, ilmul yakin. Yang kedua adalah apa? Persahabatan yang betul-betul membawa keimanan. Dan yang ketiga adalah apa? Waqabdus syahwat. Bagaimana kita mengekang syahwat kita. Jangan diumar. Entong dilepas genting atuh syahwat teh. Kali-kali mah urang aya kahayang wajar. Ngan ulah dituturkeun we atuh kahayang anu teu bener teh. Bisi engke jadi balik deui ka keluarga. Nya kejetkeun gitu tah. Ket. Pak, bade ka mana? Cenah. Cara rape di imah teh cenah. Geus rek liar teh. Nya, keluar ti imah. Pleng eta teh Bu. Nepikeun ka peuting teu balik, diteleponan teu diangkat. Bapak di mana cenah? Ni teu aya wae. Jam 8 karek kurunyung. Jawabanna teh nenangkeun pikiran di imah masalah rudat wae. Oke. Pertanyaan saya, ada yang salahkah di rumah? Ada yang salah nggak di rumah? Justru cek Nabi, lamun anjeun loba masalah di luar, balik ka imah jadi tenang. Nah jadi tibalik ieu mah. Dar balik ka imah da jadi rarudet. Keluar ti imah plong, itu anu salah manajemen teh. Kamana cenapa? Rudet wae di imah. Ari mamah rek ka mana? Sarua rudet teh. Imah teh kararosong keur naon boga imah atuh. Nya. Tungtuna budak ke sarua di broken home. Kamana pergi kayaknya. Kenapa? Enggak betah di rumah. Salaki teu betah, budak teu betah, pamajikan teu betah. Imah ngajeblek abo ngagenjreng. Imahna hebat. Tapi tidak pernah ada salam, tidak pernah ada doa, tidak pernah ada rintihan anak mendoakan orang tua, dan orang tua tidak pernah meminta doa soleh pada anaknya. Naon sababna? Da teu betah di jero imahna ge. Da jawabanna na kitu. Radudet wae di imah teh geus we mending kaluar. Ceuk Nabi, ciri imah anu jai baiti jannati teh di mana ti luar loba masalah, asup ka imah jadi tenang. Pertarosan ti simkuring lamun sanepi kadinya berarti anu salah di jero. Cirina mah kitu. Simkuring capek Pak. Hoyong geuat balik ka imah. Naon? Hayang istirahat pikiran jeung awak. Ieu mah ngeur di imah ka man? Kaluar. Ni jangar ningali mamah teh. Ngaleos. Jolplong jangarna teh eueuh. Pamajikanana sarua mamah geus na migrain ningali bapak teh. Keluar lesot migraina teh. Ieu teh jadi cara rager di luar sih. Coba pertarosan. Anu cager di luar saha biasana? Tuh, dijawab eta. Nya ge bieu ngabeletukna saeutik nu gelo kitu. tapi teu tarik teuing Bu eta sakitu ge lumayan. Jadi kesimpulan dari saya. Sibuk di luar, jebol di dalam. Ya. Jangan sampai anak kita jebol. Karena kita terlalu sibuk dan tidak nyaman di dalam rumah. Padahal pendidikan yang paling hebat adalah apa? Al-baitu madrasatul ula. Rumah itu adalah lembaga pendidikan yang paling hebat.